Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Cilaka leungeun Abu Lahab duanana kalawan saestuna cilaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Taya paedahna keur manehanana boh hartana boh saniskara nu diusahakeunana. Sayasla naran dzata lahab. Manehna baris abus kana seuneu neraka nu ngentab-ngentab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Pon kitu deui pamajikanna tukang mawa suluh tukang nyundut-nyundut kagorengan. Fi jidiha hablum min masad. Nu dina beuheungna meuli tali tina inju.